Assalamualaikum. Punten. Mangga, eh, sedang. Alhamdulillah. Sok kalebet. Oh nya. Calik, calik, calik. Aya naon Cedana? Kebeneran abi teh can mangkat rek ondangan pisan ieu teh kanu hajat tadinya. Aya naon asa rareuwas ya? Aya naon? Heeh, nya teh teh karunya. Aduh teh. Uwa teh gering. Dirawat di rumah sakit. Sok bararingung ieu tari keluarga aya nu gering teh. Jeba uwa teh nyaaheun pisan ka urang teh teh ce. Nyaaheun pisan ka urang teh. Kumaha nya aduh, kita hayang ke rumah sakit ngan. Nya tujuan mah rek ka rumah sakit urang teh kitu nya. Rek kalongok uwa gering gitu. Nya kitu rek ke rumah sakit urang teh tujuanna mah. Tujuanna mah rek ka rumah sakit intina mah. Heueuh Ece, sok ngomong tong bulat belit. Maksudna naon? Bulat bulit putar puter ngomong teh. Maksud Ece ka dieu rek naon? Sok ngomong, tong sok bulat bulit ka itu ka dieu ngaler ngidul. Intina naon? Urang ge nyaho intina minjem duit di wae nya. Kamari oge dibebaskeun ku urang ini geus mulai di wae. Urang mah nganyu karedo ka Ece meni koret. Teu mere. Ye lain eta maksudna mah. Nya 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 kitu we intina mah lah meureun. Atuh inyeman mun aya masa ongkoseun we. Mun aya nya jasa kalian yang balik na jenjang dahar di rumah sakit pan. Besuk teh kudu dahar menurut urang teh jeung sagala. Aduh, Ece cai-cai atuh kela nyokot cai heula geura. Duh. Sok ce, cai-cai tah, cai. Ah. Bae mun sok ngararepot atuh ah mun sagala nyuguhan cai naonan. Hampura ece nya urang kamari teh karedok teh ya eta urang jadi kaeraan. Lain teh hayang nginjemkeun da urang mah teu jelema teu boga beda jeung ece. Ari ece mah teh ngeunah hausnya aduh. Aduh, ditampi aja sok ngararepot. Alah, haus perjalanan jauh kali itu. Alah. Aduh, kebesekan ya. Aduh. Ah, itu mana itu? Ya ongkoh tuh nya sekalian. Jadi double euy. Alah. Neueunna naon ce, sok we cai-cai. Aya ketang, colenak, tapi sesa ucing. Bae sesa ucing, tapi alus keneh. Bae teu, mun bae pang dek dicokot. Sesa ucing. Teu kira-kira pisan abang aing jelema teh gableg nya. Tapi kita daripada lapar lah. Tonton lah sesa ucing-ucingnya bae lah. Lumayan lah. Colenak sesa ucing ge tapi steril. Ayeuna dibanding ece jeung ucing urang, sehatan keneh ucing urang daripada cedana meni kucel kitu cedana mah ya kek. Tah ieu sesa ucing ieu teh si Coki. Ah daripada nyaah mending kacedanakeun. Ye ce, colenak sesa ucing teh tapi da alus, steril. Ucing dibere colenak. Ucing eta teh komo nu bogaan meureun dangna jeung naon coba. Aing aja mere sesa ucing. Ini sehat teh teh bersih teh. Sehat. Hah? Asa tengi kieu aja. Tengi ah. Tengi ngeunah sesa ucing bae ah. Samsekan euy baheula. Aduh, ditampi ya. Ah, ladak ya, lada amis. Ah, aduh. Mantap, walaupun bisa ucing oge bae lah. Da urang mah jiga ucing.